Rahayu kagungan nu maha agung walagri kersaning Gusti nu maha suci. Naon atuh nu rek disombongkeun ku manusa kiwari di alam dunya? Naon atuh? Sedengkeun pangarti titipan ti Gusti, pangabisa titipan ti nu maha kawasa. Nada agung panunuhun, nada panjang pangampura. Agungna kanu diparayun, iya, jembarna kasadayana. Kula luput nyuhunkeun di maklum, lepat nyuhunkeun di hampura. Eta utamina. Karek caleknya lemekan kedal ucapnya nyarita lalambe ki juru pantun. Margi ai pantun mah ku ratu moal ka timu. Ku pandita moal kabuka, ku resi moal kapanggi, iwal kacatur ku juru pantun, tapi pantun kantun saur kecap ayat tiba heula pantun mah teu aya coretanana. Teu aya tu coretanana. Hampura kasadayana kasindir kudu wayahna. Malah mandar ieu pantun aya pulunganeunana pikeun budak ngora ayeuna anu ampir poho kana seni tradisina. Nu akhirna cul dog-dog tinggal igal. Engke bakal kumaha lamun geus leungit budayana? Kacapi, kayu dawolong. Kacapi kayu dawolong. Kuluwung diangken tangtung. Kuluwung diangken tangtung. Inang diangken badan. Inang diangken badan. Kawat diangken urat. Kawat diangken urat. Jariji nu ngahijikeun. Jariji nu ngahijikeun. Curug pamener sawur. Curug pamener sawur. Indung leungeun ngalayeutkeun. Indung leungeun ngalayeutkeun. Sri hurip tunggal jasmani tunggal layeut jeung suara. Mangkana kade ulah pabentur jeung saur, ulah rek pabeulit jeung biwir. Paralun narutus gunung palias narajang alas. Ingis numrak pasir lungkawing jawadah tutung birit nak manusak milari kipayah sacarana sacarana. Atuh ti dia medarna ki juru pantun. Sumanga urang genur papayungkeun siloka hudang wayangkeun. Nagri kariung ku gunung nagara kasimpai ku lemah. Lemah nak dengdek ngaler ngayapak alun-alun na gedong sigrong pajerong-jerong paseban patunjang-tunjang. Ana pilikna menang nyiksi pamikul menang minggul diseratku gelas sejo di lemangku kacau kenteng dicampur kancana mas. Ratu dengan tekagu uungan numantak naon lemur jeung kota na nagri nu kariung ku gunung cikri apal teu nagri mana atana pi daerah mana nagri nu kariung ku gunung Bandung Bandung etar kota raja. Oh kitu. Ceuk kulot cim kuring teh mah baheula basa boga dulur di daya kolot. Ceng urang ka ditu ah Aceng panggilan teh urang ka kota raja ah ceuk kami teh mana kota raja, raja mana petek ka dayeuh kolot ulin ka Bandung ka dayeuh kolot teh kota raja ceuk kolot kuring mah baheula mantak urang dibahas geura Bandungnya ya. Kumaha engke ka parigelan Bandung Subang Bogor jeung Banten sarta Cirebon Bandung Subang Bogor sarta Cirebon cik kumaha sabab saha cenah anu kagungan ewati Kangjeng Raja anu ditatar kerajaan Galuh yang Prabu Dewa Niskala anjeunna saktina luar biasa seugna lamun ngamuk dicidukeun kana gunung mantak ancur dijejekeun kana jagat mantak bejat lamun murkana lir guru dug lurun tuyan lir galadeg rerentengnya eta sakti-sakti
kitu ku kasaktian anak karuhun urang baheula. Kula percaya moal aya ayeuna lamun eueuh baheula. Ana cumelu ketika jauhan gantawang ti kanggang. Yang Prabu Dewa Niskala anjeuna nyauran. Nyauran saha? Harus janten putrana. Raden pamanah rasa. Pamanah rasa. Sok sanaos eta teh tos gaduh bojo. Hiji Nyimas Amat Kasih, dua Nyimas Kentring Manik. Katilu teu acan. Teu acan. Urang dibahas. Ayeuna eta. Saha cenah ari Nyimas Kentring Manik? Saha cenah ari Nyimas Amat Kasih? Tuna 5 menit deh gitu. Tuh, masih kan dugi ka subuh ya mah. Dugi ka subuh. Asal beres ieu we lalangon carita. Carios. Didinya anjeunna nyaluk anu janten putrana putra mahkota, sateu acan ngajanten Jang Prabu Siliwangi pamanah rasa. Ampun teh ngetobat teuing. Ama itu geuningan jiga anu nyalukan. Memang kasep coba ka dieu heula sakeudeung cenah cuy. Di dieu Raden pamanah rasa hajrih nari mangsa. Sujud syukur atuh nepi ka nu Maha Agung mujabrat ka Hyang Maha Sukma wirehna anjeunna bakal dipaparin tugas. Aya naon cenah ama kieu kasep gancangna mah. Selenting bawa ning angin, kolepat bawa ning beja. Beja, pa beja-beja cek nu bisa dipercaya di tanah kaler aya anu nuju ngadegen pasantren. Di kaler teh. Cikan cenah salira uwayahna, satacan ngajadi raja, kudu tapak berata ngalalana. Hartina anjeun kudu ngangorak sukan cumpang camping upama bade ngalalana. Nyamur teh. Oge namina kedah digentos. Saha cenah ama? Gentos namina jaka kekembingan. Jaka kekembingan. Jaka kekembingan. Ieu dongeng pamasihan ti sejarawan Bogor wa dita di abad 14. Abad 14 ieu teh. Jaka. Atuh salajengna ieu Raden pamanah rasa anjeunna. Hoyong disengan nyaeta ku pamanpati kip. Purwagali. Purwagali dicalukan lengser ka dieu. Coba ka dieu cenah mama. Disauran ku Kang Jeng Rama. Ay ay aya pikir sati mala naon cenah deh. Dilengser. Ieu mamang lengser ngagegag. Gegagnya. Mamang lengser ari lempang rada singkang. Rada singkang. Berat ku kagunganana. Kagungan benang diukur sagede indung tongtolan. Sagede indung tongtolan. Kibring kibring aring kibing raksukan nganggo jaket setting. Oh, nganggo jaket. Barang-barang nanya eta bahan tina kulit munding. Kancing ngabaris ngajajar 55 sagede kikiping roda. Waduh eta. Kabayang kiki lengser. Kumis baplang sangadulang lamun seut liwat ka kebon kacang Mang Adang mantak perang ka baduku kumisna. Kitu dina lalampahanna ieu mamang lengser ngagegag. Beuteung ngabendeleh di jero karaton bujal ulal elo dina panyawera. Badak-badakna. Bade aya pikir sakeun timbalan naon cenah gan? Kieu cenah paman? Urang sejak nyabak ngalalana tapak berata margi ari janten raja mah kapungkur teh nyaeta kudu weruh sadurung winara. Eta. Kudu sugih ku pangarti jemar ku pangabisa beunghar ku panalar. Kakara bisa jadi raja. Hartina kudu ranggaek memeh tandukan. Naon cep ari air ranggaek memeh tandukan? Naon cenah ranggaek teh? Apal teh? Naon? Air ranggaek memeh tandukan teh beunghar sateu acan ngajabat. Eta. Ulah tos ngajabat beunghar, ulah. Weh, salah pisan. Salah. Atuh dina leresan ieu Raden pamanah rasa.
anjeunna nyuhunkeun widi kana janten ramana bari sakalian nya eta seselumputan ti rahayatna sabab naon baheula tatanena luar biasa margi nganggo adab-adaban. Oh kitu tatanen ka pungkur mah kasri pohaci teh yeuh ngukus naon sagarupana hartina meureun cep ari kieu teh cik sim kuring mah sagilek we adab terhadap leluhur hormat kana karya karun artina teh songong da cep ari teh sanes bijil teh belah batu yakin ti karuhun urang. Negarana subur makmur gemar lipa cepari basa nadugikan ke melengkung ngepucu ke wungna ngeberes tangka jambe ngejajar pelak kalapakna pelak tau ker mejena cumu'u pelak kacang ker mejena ngejajar ngan penguk nu tadi pelak teh dak uuh birih binih na gitu cai coba cai puntena ke artis miwarang ya manuh cai kakwa sawah semua. Dang ke balampuk ieu mah nya. Nya, engke mah bari di pareuman. Pados teh dang teuih. Lajeng cenah. Atuh salajengna ieu Raden pamana rasa kebat lumampa. Bade milari pangarti ka panita nu sanyata. Bade nyar pangabisa. Oge maluruh elmu sok sanaos anjeunna teh luar biasa geus pinterna luar biasa eta nanging masih kene kakurangan margi ai jadi raja mah berat nyaeta ku kajadianana bising aya kajadian hal-hal nu teu dipikarep eta mending wae ai rajana gagah mah kitu wah kudu urang gaek teh. Nu akhirna ieu Raden pamana rasa kebat lumampa. Bapak Suta, Bapak Suti. Bapak Suta, Bapak Suti. Alah ditiung aku lalam. Hante suka, hante sudi. Hante suka, hante sudi. Dicium ku domba anak. Ada enak kayak gitu, Pak. Banyak tebade. Indira naon, sindira naon. Hayang teuing rujak kareta api. Terus. Hayang teuing rujak kareta api. Aduh kapal udara di beuleum. Eta kapal udara di beuleum. Hayang teuing ka tukang surabi. Naku mah tukang surabi mah. Hayang teuing ka tukang surabi hanya kal isuk-isuk sieun di beuleum. Beda tukang pulang beuleum. Jeruk purut sakarinja. Jeruk purut sakarinja. Aduh jamu air di wanayasa. Lajeng kumaha cenah mah? Camerut hayang kabujang. Camerut hayang kabujang. Camerut hayang kabujang susu lair tu karasa. Dabal lama beha. Wah, bolo-bolo beha. Di luhur kapal udara. Di luhur kapal udara. Di luhur kapal udara. Aduh dihanap oplet yang sedan. Oh, oplet yang sedan dihanap mah. Yo, saumur umur kakara. Aku maha. Saumur umur kakara kapelet kuranda edan. Eta randa edan bisa melet. Lajeng-lajeng, Pak. Terong peot saboboko cep Umar Unpas Bandung. Beres. Ngalih heula eta mah, Pak.
Terong peo saboboko lumayan lumayan. Coel coel. Aduh, ayak lima coel coel. Ayaran da abudi. Aku mah. Lumayan toel toel geun geuningan mah. Cep Ari Upi, anu bade bakal revitalisasi pantun Mang Aji di Subang, hatur nuhun pangasinan. Alah, beres. Ngalajukut malaria, aku mah. Ngalajukut ngararunta geningan mah. Cep Budi, ngalari. Malaria. Mohon cek pemerintah teh. Kedah tumut ka pamarentah. Oh, kedah atuh wajib. Kedah tumut ka pamarentah sangkan rahayat sajahtera. Mudah-mudahan. Amin. Hari tumut mah sajahtera. Ditemal teh ku Abah Ayu Seniman. Kumaha? Ngalarunta ye nepikeun dipiceun ka pageur. Ngalarunta di ka pageur geuningan mah ujung berung suka asin. Eta aya urang ujung berung suka asin narung. Lamun pamarentahna bageur ye. Lamun pamarentahna bageur. Seniman ge pasti welas asih. Seniman mah welas asih. Itu kene urang di dunya geuningan mah. Aduh. Abu di Dalton. Kapayun bayar lagu. Lain urus tunjung si dan Subang mah dah. Nyepertikeun si Nen Subang. Ya mah nyepertikeun si Nen Subang. Iya mah contoh si Nen Subang. Tak itu sok itu. Oh. Tapi mang mah tak itu. Ante mang mah. Iya mah contoh. Paling sarua. Saeutik mah sarua. Lajeng mah. Pamirik mah urang Bandung nu karasep nu garaga nu garelis. Aya. Pamirik gamelan kawin. Nyumponan wirah matahari geuningan mah. Wirah matahari. Aduh, eta ti koro mah ngagereuleung kitu. Nya. Sagala mah cep ari. Ulah sok leuwih. Ulah hayang leuwih urang. Sagala urang rek leuwih geuningan mah cep ari. Beres. Kapayun bayar lagu. Jadi we aing. Kayak di transfer. Amin. Lurung ngetilu nga Bandung lalaran dua dikipas di sorang tengah-tengah na. Uluh. Jog anjog ke Padaleman. Eta. Ingis jalan memeruan. Uluh. Tilu sapamulu. Eta. Dua sakarupa. Hiji eta kene Kang Budi nu bakal bisa ngebedah eta mawa. Wajan. Raden apa mana rasanya eta gancang na carita anjeuna nyata ngaliwatan leuweung hideung. Eta di tengah leuweung teh aya hiji maung bodas atanapi dua maung bodas. Arek ngarekep ka anjeuna. Nanging atuh lain oge raden apa mana rasa anu pinuh kuel mah jemar ku pangabisa. Leuweung gonggong simagonggong. Leuweung anu kacida sangetna. Ong boro ning jalma ngeliwat kata leuweung. Manuk atau? Manuk ngeliwat kata leuweung mantak aku burang saharita. Ku sangat-sangat neta leuweung. Juru pantun ngeliwat kata leuweung ngadadak hayang jarum coklat. Hei, ayah jarum coklat mah mana bra? Wana, wana. Yo, jarum coklat ya. Bohong ya mah ih. Horoi bari di bawah. Bohong aturi ya mah bohong. Tidak naon sok pak. Wadeh di seret. Hampura apa kabudayawan Bandungnya da ari pantun Mang Aji mah cawoka nanging parendene kitu da judulna ge pantun kiwari nyanding bihari gaya Mang Aji eta tapi tetep
Ari tetekon mah rajah mah kedah ke kukang Budi baris di bedah. Naon ai rajah gitu pangintenya cepnya. Mung sakieu wae encan. Lang. Kapan sampean teh di lawang si Mangongko? Ieu mau ngerontok nanging dikepret sakilet ku panangan Raden Pamana Rasa. Lain oge turunan ratu ti pakidulan, terah menak ti pajajaran. Mantak ceuk kolot kuring mah baheula elmu aya di Bandung pamake aya di kaler. Eta kade eta teh elmu aya di Bandung pamake aya di kaler. Tah ku kituna ieu Raden Pamana Rasa anjeun parantos nalukeun. Ieu mah minakana gancang carita we. Ieu maung bodas teh leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Nya eta asup miraga sukma sukma akmat cahaya pangawasa badagna lembutna lu mabet kana gua garbana. Hartina Raden Pamana Rasa parantos kagungan ajian mau ngeboona. Atuh salajengna anjeunna tapak deui dileuwih sipatahunan. Warang tapak teh dina pangimpenanana nyaeta kedah 40 poe 40 peuting. 40 sajroning bukana atanapi lamun bukana buah loa, buah malaka, bumbuai, hanggasa jeung sajabana harendong. Nu mantak saktina luar biasa ai raja baheula mah wae. Ajrihna ge pon kitu deui. Mun ayeuna mah meureunan kudu SD, TK, SD, SMP, PAUD, PAUD, TK, TK, SD, SMP, SMA, kuliah, S1, S2, S3 kuring es krim. Atuh es krim mati is. Ajeng tahnya tanak kudu pinter mun kiwari mah aya baheula mah elmu anu dileunuhkeun wae. Sabab saur pangersa Om Budi mah hapunten nyebat Om teh mah pun anak we ngawakilan. Hartina urang Sunda mah kudu nyeni, nyunda, nyantri, nyakola. Eta. Bener, bageur, cageur, pinter. Sabab naon atuh? Kulantaran sim kuring anu mantuna jaman kiwari meureun wae keur agawana ge Islam. Pan mangkana saur cep ari teh mah hidup dengan agama akan mudah, ya. Hidup dengan pendidikan akan terarah, hidup dengan seni terasa indah, balance. Artinya balance? Jangan memponis keyakinan orang lain. Ini Indonesia bung bung aneka ragam budaya. Iya. Contoh dina pantun lamun seniman songong asa aing pinter teu batur. Aduh, asa tapi aing. Lamun di dadasaran ku agama nun Gusti nu maha suci nu ngutekeun nu ngikeun malikeun suanten nu maha kagungan mantenna kitu panginten wae. Tapi ngaos oge lamun teu nganggo agama jigana moal enak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta ge sah sabar mah sah bisa. Tapi lamun nganggo lagam, nganggo dadasar seni indah. Indah sapertos. Contohna Bismillahirrahmanirrahim. Cek ustad ieu mah. Emang aya mah teu bisa ngaji. Nu mantak saur Kang Budi teh mah belajarlah budaya akan menghasilkan adab. Betul. Belajarlah agama menghasilkan akhlak. Eta. Betul. Karena budaya itu lebih tinggi daripada ilmu. Eta. Cek guru sim kuring. Hapunten uanya da ieu mah pantun kiwari mah jadi nyampaikeun misi jeung visi teh kedah jelas ku budak kiwari gitu. Da juru pantun mah tiba heulana ge menyampaikan bahasa raja ke masyarakat melalui juru pantun. Eta. Gitu. Wah punten. Lajeng. Ira dan Pamana Rasa parantos tapa berata. Anjeunna dipiwarang lugae tapa parantos ngagaduan elmu anu luar biasa. Pangabaran ginasihan pangirut karahayuan. Eta elmu nah nyaeta Raden Pamana Rasa. Naon tadi teh? Karahayuan. Pangabaran ginasihan pangirut karahayuan anu dipamrih nu dipalar nyaeta hoyong jembarahayu
Raden Pamana Rasa ngimpen kedah ka tanah Pakaleran di kaler maceng kapal kula. Mangka didinya penak sareng nya eta tempatna Syekh Kuro. Kasampak tengah wengi aya nu geulis nuju ngaos ayat suci Al-Qur'an. Tah didinya anjeunna ngaraos kagagas. Nah, cina kaula bet kapetik patik ka pentang asmara cinta bari ningali dina sela-sela bilik aya wanoja geulis-geulis teuing sakitu. Sing horeng nya teh Nyimas Kubang Kancana saha ari Nyimas Kubang Kancana teh mena. Disarengan ku Nyimas Dewi Mantria. Anu ceuk beja mah para ratu Mika Yungyun para menak Mika Hayang deungeun-deungeun Mika Deudeuh kolot budak pada nyoso. Gelisna luar biasa pangamung kuwung-kuwungan. Halisna ngajeler pae. Pipina katumbirian. Bitisna jantung sajaksi seglamun upama nyabak manusia tong boroning manusia ya. Laleur sireum nyabak kana eta bitis nu geulis mantak ti soledad ngagoloso eta glowing glowing nah gitu wa cacakan bari eta mah ku sararang kawung cenah teh oh tacan aya krim malam krim tacan ieu Raden Pamana Rasa nu akhirna anjeunna micinta paman kumaha cenah ieu hate kaula gegebegan kieu kade Raden anjeun teh tos ngalalana atanapi nuju ngalalana Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda putrana Eyang Susuk Tunggal Burung Ngamuk. Oge Nyimas Amat Kasih putrana Ki Gedeng Kasih nu aya di Sindang Kasih bawahan Sumedang Majalengka. Kababa dua. Salajengna ieu Raden Pamana Rasa enjing-enjing naroskeun. Aeh-aeh cenah itu aya hiji sepuh. Sing horeng nyaeta pangaresa Syekh Kuro Syekh Hasanuddin Guru Agung Ulama Besar. Didinya naroskeun saha cenah itu anu geulis? Jeung naon cenah itu mun padepokan, padepokan naon? Lamun kelompok cenah kelompok naon? Kasep ta ieu teh nu sebat pasantren ajaranna Islam teh ya. Kekeke naon cenah aya hartosna Islam teh atuh cenah pangaresa? Nyangking kene harita Sunda puhun atanapi Sunda wiwitan. Da ajaran ti kaulama ulasan asihan dedeuhan tegereuhan. Sifatna nyata leuleus jejer liat tali landung kandungan lahir aisan bedituna asak hampuran ta eta ki Sunda nu sanyana mah. Ampun teuing geuningan sae ajaran salira ge. Naon cenah hartosna Islam teh? Ieu pangaresa Syekh Kuro nyalukan kanu geulis Nyimas Kubang Kancana. Geulis cobi cenah ka dieu. Anu geulis turun ti tuturubun buah birit milang bentang. Mastaka dianggo dampal lempang dialung mantingkeun dikengkengkeun dikungkungkeun jiga bin carung diadu. Anu geulis ngalangge lempang lir macan tenangan di payungan payung koneng hibar luar biasa katingali ti palih kidul biru nak palih kaler koneng nak palih kuron hejo nak palih wetan kayasna nu mantak kolot baheula mah pinter nyiptakeun teh laut biru tibeh kidul laut koneng tibeh kaler laut kayas tibeh wetan laut hejo tibeh kulon lambangna Persib ge biru. Puncak eta teh. Tapi hampura Persina sok benten-benten. Oh, nya laras. Nu pentingna mah keun bae Persib mah urang dihormati, urang dihargai. Persib siapapun oge. Nu penting mah Persib bae meunang. Eta Persib puncak eta teh. Eta. Kami mah meuni nyaah pisan teh kasih Febri teh tuh. Febri? Eta. Paraluna cenah saparantosna kitu. Ieu Raden Pamana Rasa naros kana geulis naon cenah aya hartosna teh Islam teh. Ampun teuing atuh batuing.
Ari Islam teh hiji ajaran nu sampurna, sae ditinggal dina akidahna. Oge nganung tata nilai anu luar biasa seperti keguruan kaelmuan jeung sajabana kasataraan. Kitu cenangkang. Raden pamanah rasa dirinya ngeluk hari ini mangsa. Ngaleos tanpa permus ini tanpa pamit. Cek beja carita mah naik bawa emas inten berlian. Aloh. Nyaeta anjeuna bade ngamaharan anu geulis. Dek nyanak emas inten berlian hampir 3 toronton satengah. Torontonnya aya. Cek basa ayeuna wae. Cek basa ayeuna mah. Atau salajeng ngaya anu gelis saparantos tamat nama santren ras ke dimas santren anjeuna nyaeta ngadamel pasantren babakan amparan alit salajengna Raden pamanah rasa amitan kanu janten ramakna kunaon cenah pangna ditikah Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda nah, eta. Oge Nyimas Amat Kasih Nyimas Subang ngelarang kunaon eta teh nah ti pali kulon putrana nya teh eyang susuk tunggal mun Bogor mun ayeuna mah kunaon pangna ditikah politik lamun teu ditikah kerajaan sieun beunang ku batur eta geuning aya ieu mah batuk asli ri Nwe salsewa hampura uha bilitis caletot ngomong na ti soledat lertahna teraskeun ite wa teraskeun teraskeun wa atus salajengna iya anu kasep badek ngalamar anu gelis nanging kumaha carana iya anu gelis didinya gaduh cara pola pemikiran anak hok cina kula nampi kana eta panglamar salir asal mas kawina nah naon cina mas kawina mahar mate hiji nyata ku dua kalimah syahadat dua kulintang kerti jejer seratus nah inaon alintang kerti jejer seratus eta kedah di tas be pingaran anak atuh ku Raden pamanah rasa disangeman ngan aya waca keun bae kula mas atanapi lebet Islam nanging adat istiadat tatali paranti urang Sunda tong dileungitkeun mangga teh teuing engkang eta mah hak salira mantak wajar mun budak ayeuna aya tatali kasunaan teh wa da eta baheulaanna salajengna saparantosna di istrina atanapi nikah kanu geulis Nyimas Subang Larang dicanak ka Balai Agung tiluanana di bumian sarare pisan maklum raja Nyimas Kentring Manik Mayang Sunda Nyimas Amat Kasih atuh di dieu di istrenan kuramana Hyang Prabu Dewa Niskala saatosna nikah kanu geulis Nyimas Subang Larang dipasihan gelarnya Raden pamanah rasa teh Sri Baduga Maharaja Hyang Prabu Siliwangi saking pajajaran.